Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa nadha'ul mawazina bil qisti liyaumil qiyamah fala tudlamu nafsun syai'a. Al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aksiru dzikra hadhimil ladzat. Al-hadits. Al-mukarramun, para alim ulama, para asatid, wabil khusus ke para habaib. Alhamdulillah pada kesempatan ayeuna paham nggak, Bib? Bengong aja nggak paham ya bahasa Melayu berarti, atau Inggris sekalian? Yang kesempatan ini alhamdulillah dihadiri oleh dzurriyyat Rasulullah. Mudah-mudahan dengan hadirnya beliau, majelis ini dipenuhi dengan rahmat, dihujani dengan rahmat, dihujani dengan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Juga kepada para kiai-kiai yang saya tidak sebutkan satu persatu karena semuanya kiai. Ki itu sudah tua, yai itu ya udah punya bayi, jadi udah pada tua semua, kiai semua. Alhamdulillah para tokoh masyarakat, wabil khusus Al-Mukarram Abu Yati nosok macet mana kata Bekasi kamari macet total. No, alhamdulillah Cikarang ayeuna hadir di dia nempo majelis ieu asa nempo bangetna we. Masya Allah, mudah-mudahan dipanjangkan umurna. Oke urang kabehan, mudah-mudahan ditambah-tambah rizkina, mudah-mudahan ditambah pamajikanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sebenarnya itu sesuai kejeng konteks. Tadi kula ngimaman isya kulantaran kula mal ngisi acara setuju, tapi kula digerokeun mantakan ini bingung ngomong naon bakal no jelas. Mumpung masih di jero hari raya Idul Fitri, khususna kaula oge para keluarga Al-Istiqlaliyah mengucapkan minal aidin wal faizin, maafkan lahir dan batin. Kaula masih deg-degan kene kulantaran kaula keur sedih lain bapata tibarang ditinggalkeun ku kolot, baik kolot sepuh maupun kolot nu rada anom. Kaula sedih, sedihna teh ibarat sedihna Abu Nawas. Masya Allah, Abu Nawas pernah sedih ceurik ke genggerung. Tanya, hai Abu Nawas, kunaon maneh ceurik mani gogoleran gitu? Sia mah eueuh ka nyaho aing keur beunang musibah. Kunaon kita Abu Nawas? Kuda aing bae boloon mentekan aing sedih. Astagfirullahaladzim, karena kuda pae bege aing mah ditinggalkan pamajikan jatuh sedih. Ditinggalkan pamajikan mah sedih sebab moal kebal galoba nu mawakeun aing pae kuda saha nu mawakeun moal aing nu mawakeun. Betul Abah Haji, betul teu? Pae pamajikan loba nu mawakeun pae kuda tutunggangan moalan mawakeun kudu meuli sorangan. Masya Allah, kalau orang adalah tutunggangan orang, maksudnya orang dek lempang ke mana ngenahin taek set tesieun nyasar tesieun ragat lamun naik kuda. Masya Allah, jadi kaulah sieun yuk jauh kene kadutu lalampahan. Masya Allah, ngan kieu doang cak batur cenah kolot teh kiai. Jatuh pernah ya pendidikan di kolot aya ge kaula baheula ke jeung Abah Haji entoh
sok udag-udagan ucing-ucingan udah kukula diketrok nu mantak diketrok di harapan majelis iya aya tanggal daya tanggal balingbing abah resepkeun ka balingbing kukula ditayangankeun ieu ngaran kararas dicitak make daun make botol hiji-hiji kukala di ngaranna dibungkus jang mempersembahkan ka kolot kulantaran resepkeun eta abah teh lamun dibere balingbing ditempo deui kukala waduh geus tareh putih ya Masya Allah tareh dialah giliran kula nempo eueuh nyana waktu diudah kukula sep abah nelukum nyana kenceng lompatna diudah terus lompat ke abah horenganan dialage jang abah-abah kene cak abah geus ulah gitu gitu tatap sebab urang nu mungkus nyana nu ngalah teu kaci tetap diketrok cak abah ulah diketrok dibere duit jadi kula dibere duit kan mante Masya Allah tabarakallah inti namanya orang kabehan kedeng ayat tausiah nama kalau mang Masya Allah ya teh nyakolot nyaguru ingat baik mudah-mudahan orang dijadikan muridna bener teh mudah-mudahan guruna daekeun ngaku murid ka urang mudah-mudahan urang jadi muridna guru jadi senangin mudah-mudahan orang senang jadi muridna senangna Kangjeng Rasul mudah-mudahan senangna Kangjeng Rasul menyebabkan orang asup ka surga Allah Subhanahu wa taala daek urang nyenangkeun guru endek moal urang nyenangkeun guru endek moal nyenangkeun Kangjeng bener kos kumaha kitu urang lamun nyenangkeun Kangjeng Masya Allah tabarakallah cak Kangjeng kaula senang ke di yaumil kiamat umat kaula loba pengikut kaula loba ngelehkeun nabi-nabi nu sejen itu senang kaula endek ngalobakeun umat endek nanti cing rajin lagi heran aing mah moal loba umat lamun teu kawin bener teh moal loba umat lamun kawin dengan hiji Masya Allah tabarakallah tah horenganan teh ya Kangjeng Rasul mah dengan bahasa lembut tanakahu tanasalu fa inni mubahum bikumul umama yaumal qiyamah sok kararawin sok atuh kena neangan anu loba anakna supaya engke di yaumil kiamat loba umat kaula endek neangan endek Masya Allah tabarakallah orang teh ieu alhamdulillah kumpul di dieu hiji dorong doa ke almarhum almaghfurlah anu urang tadi geus ditahlilat kulantaran itu adalah masih bisa dikiriman ke orang sebab itu masih awal daripada akhirat encan nyampe ke akhirat beneran mah jauh kene ka surga jauh kene ka neraka encan ngaliwatan mauqif datang ka mauqif kiamat heula dina mauqif ngaliwatan hisab dihisab ngaliwatan mizan di mizan teh timbangan dina mizan bakal ngaliwatan jembatan siratal mustaqim ka karak di dinya aya surga aya neraka jauh kene kuari putus amal ibadah nunggus marawat tapi dikiriman mah masih bisa mumpung orang masih bisa ngiriman orang terus ngiriman ke almarhum almaghfurlah kolot-kolot orang nunggus marawat eta tujuanan emang kumaha gitu bah Masya Allah tabarakallah lamun nyaritakeun ti alam kubur mahsyar mauqif sampai mizan berat lain lalagaan moal anggeus di mizan Masya Allah ditimbang amal wa nadha'ul mawazina bil qisti liyaumil qiyamah cak Gusti Allah kaula pasang timbangan dengan menunjukkan keadilan kaula moal aya hiji pun anu lepas anu teu katulis fala tuzlamu nafsun syai'an in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha saeutik secuil pun bakal aya catatan di dinya diibaratkeun ku para ulama ahli sunnah wal jamaah timbangan dua cecepe sabelah amal bagus sabelah amal goreng amal bagus diibaratkan dengan cahaya nu putih amal goreng diibaratkan hidung
Walaupun ulama Mu'tazilah tidak ada seperti begitu. Masa ditimbang orang nggak kelihatan, ibadah itu kan nggak kelihatan bangsa makna. Apa yang harus ditimbang? Bodoh amat urusan sia. Aing mah urusan cek ahli sunnah wal jamaah. Laju kumata ditimbang didinya. Jol ayah sholat urang putih mantap. Nonton malaikat sholat apa itu? Sholat zuhur. Kok agak bintik-bintik hitam, kurang khusyuk. Datang lagi sholat asar, semakin burem satu semak burem lagi, nggak apa-apa lah, yang penting ada. Pas maghrib banyak amat tuh malaikat, ini 27. Kenapa bisa banyak? Karena berjamaah. Kenapa yang tadi satu? Karena enggak berjamaah. Gusti ampun, hayang tein kaulah balik di ke alam dunia, aing mencaduk jeung pagawean, aing caduk jeung urusan bisnis, aing mamual meninggalkan berjamaah. Tapi apa dinyana geus dipelebah dinya, tinggal penyesalan demi penyesalan. Tah mumpung urang masih di dieu, Abah Haji Agus Salim nyieunkeun masjid bagus aya sehat, sok atuh berjamaah bangunna karalosong bae, aing heran. Iya sih merenya tokohna eueuh di Cikarang, sebab lamun aya nyana rame, heran ku lagi ieu mau boga-boga magic naon lamun nyana berjamaah rame, lamun teu berjamaah teu rame. Masyaallah, subhanallah, didinya bakal ditimbang amal nu bagus ditenden di belah katuhun, nu jorah ditenden di belah kenca. Sedih pasti orang bakal sedih, baik keur ditimbang nu bagus ke sedih karena hayang leuwih loba. Nah didinya urang teh waspada, sieun was-was. Saking was-wasna pernah suatu ketika Kangjeng Rasul pulang masuk ke rumahna, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mendakan istrina Siti Aisyah nuju calik lagi duduk, bibir kalau calik nggak ngerti, lagi duduk, Rasul datang lagi duduk, langsung Rasul rebahan di pahanya, muantep. Romantis kan? Istri tercintanya lagi duduk, Rasul datang, udah datang rebahan di pahanya, mantap. Pernah kos gitu Haji Pendi, pernah jeung pamajikan? Hah? Gitu elek di luhur ping-ping pamajikan elek. Cak Haji Pendi tilo kunang gitu, aing lamun cicing dina ping-ping pamajikan engap, kunang engap susudah pada aing ketutupan ku susu. Aduh goblok. Subhanallah, Kangjeng sasarean atau tiduran di paha Rasul, di paha istrinya sampai tertidur. Set, dibiarkan oleh istri tercintanya. Kemudian Siti Aisyah merenung tentang akhirat, saking merenungnya terurai air mata menetes ke pipinya Rasulullah, tas membuat Rasulullah terjaga dari tidur. Kaget Rasul karena istri tercintanya sedang berlinang air mata. Lalu ditanya, ayu syai'in yubkiki ya Humairah, apa yang membuatmu nangis wahai kau yang kemerah-merahan pipinya? Masya Allah. Kata Siti Aisyah, ya Rasul, aku sedang mengingatkan akhirat. Atadhkuru ahlaka fi yaumil qiyamah, apakah engkau bakal mengingat keluargamu nanti di yaumil kiamat? Kata Rasul, tentu. Tapi ada 3 tempat di mana manusia tidak akan pernah ingat dengan anak, istri, saudara-saudaranya, gurunya, tidak pernah ingat. Hanya dirinya sendiri, dirinya. Masya Allah, kaget kan Siti Aisyah. Bi'ayyi maudi'in ya Rasulullah, di mana itu tempatnya? Pertama di mizan. Di saat ditimbang amal, itulah tidak akan pernah mengingat kepada anak, istri, saudara, handai tolak. Hanya yang dipikirkan satu, kita selamat atau tidak, selamat atau tidak. Yang kedua di putusan. Walaupun sudah ditimbang, kalau belum diputuskan tetap masih belum ingat, karena ngeri, takutnya timbangan amal bagusnya banyak, ternyata banyak yang menuntut.
Itulah yang disebut kamin muflisin, banyak orang yang banyak bawa amal ibadahnya muflis, bangkrut karena banyak urusan dengan hak adami. Itulah makanya sebelum ada keputusan orang bakal tegang akan mengingat dirinya selamat atau tidak. Yang ketiga, singkat aja, di jembatan Shiratal Mustaqim itu pun akan mengingat diri sendiri, tidak akan mengingat yang lain selamat atau tidak. Lalu kata Siti Aisyah, adakah orang yang tidak ditimbang amal ya Rasul? Ada. Siapa gerangan? Mereka adalah orang-orang yang berjuang di jalan Allah, jihad fisabilillah, mati di jalan Allah. Itu tidak akan pernah ditimbang karena dihisab pun tidak punya hendak ditimbang, dihitung gitu. Oh, dihitung deh, berarti itu ditimbang. Di mana itu ditimbang? Langsung berangkat ke surga. Mantap. Ndek perang, ndek. Siap perang, siap baik. Lalu apa? Siapa lagi ya Rasulullah? Mereka yang tolab ilmu, gugur dalam tolab ilmu, gugur dalam mencari ilmu. Itu pun orang yang termasuk tidak akan pernah ditimbang. Apakah orang yang pesantren? Yang pesantren atau yang tidak pesantren, dia pokoknya mah ingat di mana pengajian ikut, di mana pengajian ikut. Saya niatnya tolab ilmu. Nah itu namanya tolab ilmu. Kalau meninggal di tengah jalan, itu tidak akan dihisab. Mantap, mantap. Nggak pokoknya mah nunggus karolot, cak abah guru sekumpul, kata guru abah sekumpul, yang udah tua mah ngajinya nggak usah repot-repot, nggak usah ngaji nahu, nggak usah ngaji bilagoh, nggak usah ngaji mantek, nggak usah. Emang kenapa guru? Atuh belum tamat udah mati duluan. Emangnya gampang ngaji nahu? Lalu yang ngajinya apa aja? Udah ngajinya tentang akhirat aja, duduk di situ. Kalau nggak paham biarin aja, duduk aja di situ dengan catatan syaratnya bawa kopi. Kalau rokok mah tergantung yang doyan. Kotor rokok mah pep aja. Enggak beb, itu mah sampingan deh. Bawa kopi, iya bawa kopi. Karena kopi yang penting kopi pahit. Begitu kita minum, sepanjang pahitnya ada di tenggorokan, itu malaikat memintakan ampunan. Masya Allah, enak kan? Gampang. Can tentu orang istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, diterima. Can tentu minum kopi pahitnya ayak ini tenggorokan, malaikat mintakan ampunan, enteng. Betul? Tanya ya Mbak Habib, orang-orang Yaman pada gohwah. Betul, gohwah. Walaupun itu hadisnya dalam mimpi katanya. Saya tanya sama Habib Muhammad keluaran ini Yaman, itu memang ada di dalam mimpi bertemu dengan Rasulullah seperti begitu. Makanya orang sana senang dengan gohwa atau minum kopi. Masya Allah, mantap kan? Ayah mau kopi weh. Tapi ulah pakai gula, amis teman. Lalu siapa lagi ya Rasulullah? Mereka wanita-wanita yang taat kepada suaminya. Mereka wanita-wanita yang membuat senang suaminya. Itu adalah wanita kalau mati meninggal dunia akan tidak dihisab dan tidak ditimbang amal. Gampang kan awalnya mah? Gampang amatnya. Itu awalnya mah kos gitu. Asal nurut ka salaki, asal nyenangkeun salaki, maut geus surga deh pokona mah. Masya Allah. Maksudnya nyenangkan kumaha gitu, kieu nyenangkan dia di jalan Allah. Kak, kunaon? Deka mana? Deka sawah. Lain geus tereh jam 12. Emang kunaon gitu? Pan tereh salat, pan aing kudu macul. Geus ulah mikiran kadaharen, ngan salat ka masjid. Tah eta nu kos kitu kakara awewe anu nyenangkeun ka salaki. Tah eta insyaallah awewe nu model kos kitu bakal mautna sut. Ngena kan? Ngena, Masya Allah. Aduh, orang teh. Ayo orang mah lalaki dicipta ku Gusti Allah sebagai khalifatan fil ard. Khalifah di muka bumi. Nya khalifah. Masya Allah. Sok, lalaki mah berjuang. Berjuang kumaha tuh? Berjuang. Baik itu neangan nafkah, berjuang niatan ibadah, daharna berjuang yang ibadah, minumna berjuang jang ibadah, kabeh jang ibadah.
niatanana jang ibadah. Itulah khalifatan fil ardi. Cak Gusti Allah, wahai engkau Haji Pendi sebagai laki-laki, aku titipkan binih di punggungmu, lalu kau tanamkan binih itu di ladang-ladang yang aku siapkan. 4 ladang yang sudah dipersiapkan dalam agama, beli olehmu, kemudian tanam itu binih, jangan sampai enggak ditanam. Coba sarwajeng gitu kan pesenah supaya apa? Supaya nabimu senang, karena dengan menanam binih akan banyak umat. Masya Allah, sarwajeng kieu cak Imam Ghazali mah kieu, nak ceng, ieu bapak boga bini, pang pelakennya di lahan apa? Tuh itu 1, 2, 3, 4 tuh. Itu mah lahan batur, ieu duitna nya dijual, geura beli. Duit dibere ku kolot, bini dibere dibeli henteu, da tangkap buruk eta tantangan bini. Kumaha cak kolot? Lo on. Cak Gusti Allah dibere bini, disiapkan 4 lahan, tinggal meuli doang, ja boga duit lagi. Jang meulina mas kawin sabar deui sih? Hah? Sabar deui sih meuli? Lajun teu keneh bae. Berarti lo on nu boga pamajikan hiji lo. Salah. Bongan yang kita ngomong. Gitu. Begitu ngadege penjelasan kos itu para sahabat aya 80 kali kawin. 80 kali untuk sekaligus. 4 geus leun boga anak sia kan benar indah deui. 80. Aya 40 kawin. Betul kan? Iya, lihat di dalam hadis, di dalam iya juga ada 40. Ada yang punya istri 4 lah, udah 4 aja dah dicok. Ada yang 3, yang 2 enggak kehitung, ngajabrek 2. Loba jasa geus teu dianggap, nyandung 2 mah teu dianggap. Lamun 2 geus teu dianggap, komo hiji. Anak aing harus bolon nih. Aing teu kira-kira isin nih. Bahkan salah satu sahabat punya istri 1 doang. Begitu mendengar itu, wahai janda, ada janda enggak atau perawan? Aku punya uang nih, siapa yang mau kawin denganku? Kok kamu tergesa-gesa amat sih pengen kawin? Takut keburu mati. Saya punya istri cuma 1 doang. Malu sama Allah, malu sama Rasulku. Cepat, siapa yang mau? Masya Allah, tabarakallah. Kurang aya ka situ. Kunaon teh? Sieun ka pamajikan, endek sieun ka pamajikan, endek henteu nyenangkeun Kangjeng. Nyenangkeun ka Kangjeng Rasul, mana nya kudu sieun ka pamajikan. Bolong sia. Ai ka pamajikan sieun ka Kangjeng Rasul ngomong mah, ya habibi, oh kekasihku kata Rasul. Kalau engkau jadi kekasihku, ikutin aku, banyakin omah. Astagfirullahaladzim, udah kumatu. Ternyata putra Rasul pun tidak semuanya banyak istrinya. Sayyidina Hasan banyak istrinya, Sayyidina Husain sedikit. Kata Kanjeng Rasul, Al Husain minni wal Hasan min Ali. Orang madhab eta bagus lah. Madhab eta bela. Kenapa disebutkan Husain? Karena pamajikan tolongan ka Sayyidina Ali. Kurantaran Sayyidina Ali mah boga pamajikan hiji gede jasa. Padahal gagah ka bina-bina Sayyidina Ali gagah. Asadullah, macan dalam perang. Tapi menghadapi istrinya bukan takut, menghormati. Gede teuing. Mantakan lamun orang hayang nyandung neangan pamajikan sedang-sedang aja di bawah kita. Cak abah teh mah sia itu bisaan sih pamajikan. Kok bisaan bah? Geus lain gitu. Standar ekonomi jeung pendidikanna di bawah sia. Berarti geus hartikeun ku sia. Oh, bisa nyandung. Pan teu aing kagok ieu. Kagok bese anu pararasa. Besi para resena saja, insya Allah dari Imam Amal Pasemoan, itunya, masya Allah. Sebab ayat dina ieu ngarana dina qaidah usul fikih gitu, ad-darar yuzal, di mana ngamadaratkeun hilangkeun. Lamun urang puyeng teu salat puyeng bae, hayang kawin eta madarat tak hayang teh kawin hilangkeun. Kunaon sih teh deh? Cuman ayat deui ad-darar la yuzalu bid-darar. Menghilangkan kemudaratan jangan mendatangkan kemudaratan baru.
betul urang dedekeun husu bisa kawin tapi bakal terjadi madarat baru yaitu pasea bepes kabeh. Aing teu make kaidah eta ad-darar la yuzalu bid darar eta bae aing mah lah. Aduh aing dasar teu elek nyata aing boyang aing ada pak baik aing. Susahnya. Masyaallah ieu hiburannya. Intina masyaallah intina mah orang kumpul kabehan di dieu kekedeung aya nu ceramah nama urang ngabodor kula mah. Intina mah orang ngadoa kabehan mudah-mudahan anu ku urang tadi di tahlilan mudah-mudahan sing aya dina rahmat Allah sing aya dina magfirah Gusti Allah sing ditaikeun darajatna ku Gusti Allah urang pun kabehan di dieu mudah-mudahan dihampura dosa urang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala tur mudah-mudahan urang dijadikeun muridna amin ya Allah ya rabbal alamin mudah-mudahan urang bakalna dihijikeun di bawah bendera junjungan urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan maut husnul khatimah. Tadi kaula mungkin dicukupkan sakitu bae. Hadanallahu wa iyyakum ajmain walafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hampura ieu mah lain disogok ku di dinya.